disebut jodoh sih kemana? Jodoh adalah disebut jodoh. Kumaha disebut jodoh sih? Nah, Nah, ini kan Jodoh aja anu nanya ngejelaskeun anu. apa orang jeung pemadikan eta jodoh gitu nya. nah tah orang makan kita baik di pertanyaan ke sana ya Pasti kena cerai. lain tah maksudnya gitu kan cenah jodoh eta supaya orang masih bebenean gagal udah terus kawin dan ada jodoh mah kayak ketemu dia sorangan terus orang kawin Kan mana? Kan kawin kan seakan lain ada jodoh orang ke lain belum tentu Anu dikawin. kalau dikawin jodoh orang ke lain kalau dikawin kan jodoh orang ke lain sumpah kalau kita jawabannya jodoh lin Karena cerai. terus cerai Nah, eta ku aing disambungkeun pertanyaan eta. Tapi teh sia kamelaan. Kita lagi ku aing dirinci. Bisa motong sih. Cara dijawab pertanyaan aing ge. kita Nah, emang bisa baca itu tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami pemuda Cimencok. Masih perjaka yang tiga itu masih perjaka. Kalau saya sudah ada buntutan. asik kopi dulu guys Itu susu mas. oh iya susu Kita di sini lagi ngobrol berinspirasi asik lu diasupkan sisi positif baik guys Dimasukkan kemana mas? maksudnya hatena lah Kirain dimasukin ke lubang. aduh entah apa Kita sambil merokok ya. Kalau cowok itu merokok, jangan kalah sama cewek. ya ini ngerokok ngerokoknya minta sama Bang Abed nol ya lu can pindah ya ya Kami mau pindahan sok jam 12 lewat. terus baik Ya. udah nginton buku ya kurang buku buku pada riuh Cuacanya kurang mendukung. iya ben tenang selalu nanti sebat dulu Usia kamu berapa Mai? Sunda weang lah Sunda wae Kalau Sunda saya suka lembut. ajeun mereka tamil Sunda pulang kaler gitu Kena naon kita beli nyarias lo mas? ajeun sok lah kan urang mah barang kieu we gayana Mas Camai percaya ya jodoh? percaya jodoh teh aya kan di mana eta jodohna nah orang yang bertanya lama maksudnya lu nanyakeun jodoh sih anu sakira jauh gitu nu gitu untuk ketinggal ku mata kasat mata gitu ya maksudnya gitu kumaha eta kajen kan teh tanya gitu dalam dunia Islam lah ya hukumna lah ya Tergantung kasahan nanya ke nana. Jadi ketika orang bertanya, ulah istilahnya percaya 100%. percaya kan kajen mah kajen gitu ya Kajian maka aja nanya ke tambah penasaran. penasaran Tapi ulah nanyakan ngumpul tetap kudu berusaha. terus berusaha mah hijau maksudnya katanya aja orang di mah bae mah aktif datang jodoh ya kan Tunggu. nah Bujkol mah. aduh Tapi poin pentingnya itu orang kudu percaya bahwa kita itu masing-masing punya jodoh. entah jodoh itu pacar atau kematian ya orang suka kena YouTube itu gitu nah jodoh mah pasti ayam Pasti jodoh pasti bagja cilaka itu ada. Pati sinan pati. Pasti itu pokoknya anu musibah sih bang sarwajan
Ari cilaka jeung musibah beda teh sarua. Itu beda, hampir mirip. Hari musibah mah bisa dikatakan gimana ya, hampir mirip dengan sesuatu anu terjadi ke orang tapi anu teu disukai ku urang. Musibah mau model cilaka ge itu kan yang hampir mirip lah. Hampir mirip. Arina agama Islam sih weton teh diwajibkeun nanti. Tah Maksudnya ada hitungan nikah itu sebenarnya diwajibkeun teh Islam. Itu sebenarnya teu aya dina Islam mah kudu misalkeun weton ieu kudu ka dieu. Nyata gitu. Kan udah daya di dia makan make tuh Iya. jadi. Nah, Adat Jawa, Jawa. itu cuma adat mitos. adat Jawa kebiasaan gitu. Ya, Teu make teu nanaon. teu make teu naon. Kepercayaan masing-masing ya. Ya. Itu cuman ini jadi bahaya ketika dijadikan sebuah andalan, Jadi maksudnya kepercayaan. jadi kepercayaan. Jadi yang kena takut nyampingkeun Kalau terjadi ke Gusti Allah gitu. Daripada ayeuna misalkan percaya kudu kitu ka Allahna poho itu kan gak boleh. Misalkan ayeuna sekedar urang makekeun adat di dieu biasana kieu turunan orang kolot dieu nya teu naon gitu. Mau dibiasakeun. Gak baik. Inilah dibiasakan, cuman jangan dijadikan sebuah kepercayaan. Misalnya weton anu ka anu ulah kita bakal Kieu, kita kieu, rumah kieu, tangga kieu, bakal kieu itu kan cek syaratana nyanyahuanan ka hareupan Orang nganjang ka bakti nyetu kieu mah mesti Allah anggar wae. atau unggul. Segala sesuatu itu kan terjadi karena Allah. Kita hidup ibarat ayeuna wayang dipaenkeun ku dalang. Ayeuna dalang geus rampung, terus salam ditemlekeun dina peti dina tong. Gitu. Da urang ge modelna gitu. Diusik malikeun teh aya nu ngusikeun jeung malikeun. Ayeuna urang leungeun bisa ngebual aya gitu. Lain-lain berarti hakikatna diri urang anu boga kekuatan. Intinya lamun berbicara orang lebih dalam karena naon disebutkeun kudrat iradatna Allah. Kodo jeung kodar modelna gitu. Termasuk rukun iman kan. Kadena percaya akan kodo dan kodar. Kawirihi wasarihi nu alus nu goreng gitu. Sebenarnya bahasa wiri wasarihi itu bagi kita bagi Allah tidak ada yang buruk, cuman pandangan kita ada kudratillah yang baik dan jelek aja. Tapi sebenarnya tuh nu bedan ieu eta aya bahasa pandailah mencari hikmah di balik musibah. Contoh kamu Akhirnya tuh gimana duit kumpul gitu ya. nah bagi kamu tidak punya pacar musibah, kurang terbuka bebene ya tuh yang ngapain tuh yang nganjang Koneon lah. dina motor nu dibonceng ke jalu deh misalnya itu kan Di sisi etana duit kumpul. nah, itu hikmah salah satu hikmah. Bener. Oh, gitu. Bakal bawa kabeh Itu sama lu sok jam. Berarti Awak sabulah lagi. temiring Suku ngumpul ini. cuma bahasa bahasa yang ngomong kayak gitu ya. Ngomong tuh jodoh sebenarnya tak pelet si ayat pelet da orang mau tanya ayat pelet si ayat pelet Susuk.
pelet itu maksudnya ambil di kang resep orang ayat tahu nu kitu orang soalnya ditanya sih mas pelontos pelet itu sebuah ilmu anu sebenarnya dilarang. ini nama ayat apa lah Aya ilmu aya cuman teu dimenang. ayatnya tina Al-Quran ayat nama yang pelet Sebenarnya lain tina Quran oh nya itu modelkeun misalkan seseorang nu bisa ilmu pelet sapertikeun ayeuna nya joinan jeung makhluk selain daripada manusia. goib jin bersekutu lah judulnya berarti itu Saja model kesugihan kan itu disebutnya dengan jin. terus umpama Yulin orang saingan dagang tumbal sih ayat gitu tumbal menumbal lah Nah itu eta masuk ayat saingan lah gitu dagang ayat nama pakai cena ada orang berdatang dagang sih masuk ayat biar eta kan kembali dari karena persekutuan. persekutuan di ban gitu kan Hmm. berarti ayat eta gitu Cara ayat. Nah emang makhluk goib itu ada. goib ayat Orang kudu percaya bahwa makhluk goib itu ada. berarti lah kehidupan orang deh kieu manusia apa ente Cara baik. arwah Akhirnya kita nih model jin. Jin itu seperti manusia. Maksudnya kata hukum wajib ibadah. berarti jin gini Wama khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah nyiptakeun manusia jeung jin kecuali bikin ibadah. Nah, berarti jin itu ada jin Islam, ada jin kafir. berarti arwah anu jahat Arwah. Cuman menurut sebagian keterangan panghade-hade na di alam jin rupa bentuk itu pembedan-bedana di manusia. panghadana di jin pangberan di jama Terus pang ayeuna bager-bagerna kalakuan jin itu pembedan-bedana kalakuan manusia. Jeung dia gawena resep ngabangun terus resep ngarusak deui. rusak jin ya boleh nah ini ya kemana nih supaya kan ayah jamalin terus paeh eta sih kamu nih gitu kamu nih apa di tah Iya. Jadi orang mati itu ialah berpisahnya ruh dengan jasad, dengan raga. Nah, jasadnya di alam dunia dikubur di tanah. Kalau ruh itu diambil itu ayana di alam barzah. berarti kalau berjalan akhiratnya Alam barzah itu antara dunia dan akhirat. tengah-tengah waktu Iya, berarti iya ibaratnya anu payatan cari sariksa encan aya sisa kubur oh sisa kubur di barzah. di Di barzah barzah itu ada akhirat itu tempatnya aya surga aya neraka. buat Itu akhirat. kehidupan kekal itu Iya, itu kehidupan kekal. Kalau di barzah itu tempat transit antara di alam dunia ke alam akhirat. Oh, itu mah pelabuhan Heeh. gitu. Tempat Oke. cicing dalana di barzah. Tah barzah ayeuna nu misalkeun matina baheula tanggal 10 Masehi misalkan tahun 10 Masehi. Sekarang kan 2022. Nah, itu masih di barzah. masih di barzah itu bisa risa Nya tergantung amal. artinya di alam kubur sih penyiksaan ngukul apa yang disiksa gitu Nah, aya nu disiksa aya nu henteu. aja untuk Lamun misalkan ayeuna nungguan di barzahna itu teu disiksa itu cicingna ya seperti kan itu barzah itu sebagian dari taman-taman surga. tengah-tengah surga Lamun misalkan ayeuna pikeun jalma anu berbuat soleh itu loba amal kehadiran. Nah itu antara surga jeung antara akhirat jeung dunia itu terpisahnya ku barzah. Kira angke dibangkitkeun nanti kan aya yaumul ba'ats, hari pembangkitan kebangkitan semua semua manusia itu berarti itu numpal luruknya hal baik ini kan ruh
Oh eta mah ruhna. ruh Dibangkitkeun ruhna. ruh anu ayeuna jasad itu di dunia kan masih di dunia di dia we Sama. jasad mah dina tahanan eta itu kan buruk kayaknya dan dina tahanan Itu kan baru mah diade-adekeun deui. tah engke aya jauh bahas hari pembangkitan terjadinya ketika alam dunia geus kiamat hancur alam dunia engke aya jauh bahas hari pembangkitan itu dibangkitkan dari Allah dengan bentuk sesuai amal masing-masing. Ya jadi nanti sesuai amal masing-masing. Kayak nanti aya bentuk kena sirah nama berupa hewan, kahandap kena manusia. Aya anu awak kena kahandap kena hewan, kaluarna kepala manusia. Tergantung amal masing-masing. Itu yang membahas Hari letak keadilan Allah sih di meni. Sok aya nu miskin, aya nu kaya. Aya nu cacat, aya nu hade kan gitu. Nah, berarti ayeuna poinna beda deui nya. Beda deui aya nu ganti poin. Jadi letak keadilan Allah itu terletak pada penerimaan orang tersebut. Misalkan ayeuna ningali batur antara si kaya dan si miskin. Nah, keadilanna di mana? Tingali orang teliti. Ayeuna jalma kaya belum tentu hidupna tenang. Loba pakaya, loba harta bandana belum tentu tenang. Otomatis masuk di utang. Nah, itu dibalik semua itu. Di antaranya modal gitu. Nya udah terus kadang kayak nggak kan bisa jadi modelan itu tidak jangan bertahap gitu. Kayaknya misalkan letak keadilan anak di mana? Contoh tadi itu membongkar mariwuh sagala. Misalkan boga mobil 10 marukan teribuh ayeuna boga duit jenuh marukan teu hate teh berdebar-debar wae da sieun aya nu nyolong model gitu. Mending kana siga urang kieu biasa. Nah, Tenang bae. itu kan tenang. Itu kan sebuah keadilan. Urang ayeuna kieu penting bisa ngopi, bisa udun, Penting hidup tenang. da urang tenang teu sieun kaleungitan we. Pengitan. Gitu kan salah satu keadilanana. Jadi terkadang dia jalma benghar itu sok aya penyakit model segera diabetes waktu itu kolesterol jantung itu kan seringnya jalma benghar biasanya gitu. Itu kan perlu pengobatan luar biasa gitu kan. Berarti eta letak keadilanna kumaha urang menerimana. Eta kumaha orang menerimana menyikapinya. Orang lain aja jalma biasa bae gitu sareng loba lamun di tarima kudu hate nu pas mah. Nah, Allah teh adil urang mah pasti bakal ngerasa nyaman lah. Oh, komo lamun misalkan ngadenge tas kapalingan jalma bongar tas kapalingan. Urang teh urang mah eueun naon ieu kalem we kitu. Beda jeung anu itu. Itu diantaranya gitu. Dina kesagi ketenangan jiwa na beda angger ulah disangka hirup ayem gitu iya itu babari itu. Nah ketika orang ningali orang atau mobil orang mana motor tah lamun keur posisi itu kadang merasa tidak adil. Tapi coba berpikir lagi ketika ayeuna batur papalingan nu beunghar gitu atau misalkan boga penyakitna nu luar biasa kudu kontrol keluar kudu operasi ke Singapura ke situ kali keluar lagi itu kan nanti sebuah ayeuna imbang lah pangaboga jeung pengeluaran kan imbang kan bisa diperbandingkan adil jadinya tergantung menyikapi orang bisa jeung teu Ya mau bongkar pengeluaranna leuwih gede deui ya. Ya masih ga urang mah biasa-biasa bae pengeluaran. Kan ada puyang. sarua Oke, angel. Kan sok aja mah kesurupan ya angel. Aja mah kesurupan. Sok ditanya yang lain. Isaha si anu cenah ini seberapa tahun, misal aya 200 tahun cenah. Eta sih maksudna anu teu ditarima
terus diterima paen apa kumaha eta gitu terus. Itu lain dari kalangan manusia. Nah, tipuan itu mah kalangan tipu daya setan. Oh dia tipu daya tau. tipu daya mengelabui manusia. Itu pasti Sok aja nih. Si saha? Ya penduduk iya di dia musuh bertahun da emang makhluk itu mah buka lah. Meskipun manehanana salah ya. meskipun manehana teu boga tempat anu kadeuleu ku manusia tapi merasa misalkan di tempat ieu tempat cicing manehanana nu padahal dohir nu katinggal ku urang kan ya imah manusia terus terkadang gitu Mau aing mah ya aku. modelkeun di Cimaragas di babaturan mertuana imam itu ramuan itu kan jalur anu arek ka masjidna itu kan angker Bekas makamnya. pasar modelnya pasar gitu nya cek anu jaman Pasar gaib. ningali bisa ningali bela anu goib buka ilmu kebatinan tempat padahal naon jalan model gitu kan yang di luar manusia pasar itu enak ya itu sih dah apa teboga ilmu kebatinan anak umit modal ningali makhluk mulai kan itu aja bisa Ya. nanya nu satu siga tadi Guys, ngopi dulu guys. kalau mas susu Yang pernah terjadi di masa lalu Tahan. sebelum kehidupan kita. kiamat itu Bisa itu terjadi itu pernah terjadi nanya kiamat kubro karena kiamat kubro itu hancurnya alam semesta lain alam dunia umum dunia kan berarti planet lain hancur dunia doang. dalam dunia doang tapi alam semesta mencakup planet keseluruhan Ari awal mula datang dunia itu awal mulanya makanya awal mula akhirnya dunia akhirnya manusia akhirnya makhluk hidup. proses pembentukan alam dunia proses pembentukan alam dunia itu terjadi ketika sebelum manusia diciptakan sebelum Nabi Adam diciptakan di dunia kayak dina kita bilang kayak ada Kayak apa deui? anu kudu dibuka deui gitu setelah diciptakan anak 7 hari sehingga aya hari kan Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Minggu 7 hari Ada satu tahun sih aya sabaraha poe ang? 260 7. Senin, Rabu, Kamis, Sabtu, Minggu. Eta deui. betul Memang Eta dia tadi yang hari mah. Aduh. bisa minggu sama apa Kebulan sakit tuh, mau teknik si kadol ini. Akhirnya serius nggak terlalu mikir. Nemu ilmu jawaban gitu tuh ini karena benar ya pak. tahun berapa wae turunnya pertanyaan gitu tuh 300 nambah ya Korek api. hidup mah kudu bersyukur lah siapa orang yang paling pandai bersyukur itu siapa? Mang syukur, Orang yang paling beriman? Mang Iman. kumaha carana bersyukur Bener, ya. ari urang kudu Bang syukur ngalakukan we bersyukur. Cara bersyukur itu dari lamun ayeuna orang arek bersyukur itu nampu anak kudu kan sahadapun urang kudu anu lebih rendah ti urang ayeuna misalkan orang geringna di negeri naon gering misalkan nyarieukeun
alhamdulillah bocor rumah anggot saning si rumah kudu gitu gitu ninggalin aku suka misalnya berarti anggar kudu nyelidiki bae atau sabar mah jam ama rugina untung kawe jam mama sok aya yang jama ceritana urang tas labulin untung teu paeh untung teu paeh ge gitu jam bro emang untung bae rugina sebenarnya mah pagi mesti untung deh nggak ada sikap gitu untung langsung pakai untung langsung paeh untuk disiksa lah dari situ sesuai geringna gitu untung bae anu kaparingan ge untung teu dipaehan ge aya nu paling menguntungkeun hah aya nu paling menguntungkeun kecewa kata untung bae ya benar untung bae aku mah menguntungkeun ari zaman teu boga agama sih asup surga deh asup surga ya kan ateis ateis tidak mau akui adanya Tuhan kunaeun babi diharamkeun padahal nyatuana bumbuhan di tumbuhan kunaeun diharamkeun kieu loba madaratna padahal maksudna loba kehadiran tukeun diri urang ini selain daripada jawaban geus kudratilahna gitu jadi tuna si babina diharam haram arana apa haram babina haram babina haram babina haram segala termasuk kan najis najis babina najis paling berat babi najis mugol atau walaupun babi jeung anjing babi jeung anjing ari cenah anjing mah da puguh teu ari teh mawangan aya maksudna kan dari begog mah hirupna di leuweung nyatuan tumbuhan tah bisa diharamkeun gitu hari teka aja kumaha aja namun teka aja itu tehnya untuk daging babi iya. oh kahakan gitu kumaha aku teu naon eta mah ari teu kahajam da teu apal gitu bukan mah lain babi itu teh teu naon cuman asal ulah deui komo ketika ayeuna misalkan kakara awalnya ulah eta mun dahar ulah daging babi langsung diceun ulah bisa bae da pasti kana bisa tapi ketika geus dina beuteung mah ulah dipaksa bijil deui kana sina kateo geus mah geus geus soalnya orang pernah di jailan usaha cicang ya ah daging hayam mah ciuman gitu itu orang diutak kan pahit gitu cikurangna ieu daging babi kayak gitu lu udah saya kan terus ada yang enak-enak make bir pahit hangat di banjir kayak jauh kaliwat gitu ya orang mah tidur baik pesen nanti pahit tuh tuh pahit terus tuhnya tuh kan padahal saeutik iya ngomongnya geus beak pinter banget ngomong geus beak mau eta terus ada geuning kan kudu saya geuning halus eta bumbu betul pak di lapang udah naon bahaya we ayam hukum iman sabaraha pilu cek aing meureun si entrik butini dengan si sipa mah gitu kan ngomong anakna eta anaknya kembali aja mana kan rukun kabeh ujang mana sih ya kan bingung kalau gana mah bingungna karena nafsu sebenarnya karena nafsu karena kahayang hayang menang ya oh bener sok garuntang maksudnya garuntang ya mis kalayang maju ka secang anu ganjalan balik gitu kerasa tapi mun di
di ondar kebiasaan jadi kayak jadi buckol model si dasa itu Darko kan Darko modelnya buckol ya tadi nah kolot kawin kolot memang dasar itu kan karena dibiasakan tidak mencari bahasan yang baik tuh hashtag tuh nimbu udah angot zaman ayeuna nama dan pugu aing cek ngomong dunia beuki ngaletikan ayeuna cek lalaki anu teu payu eta maksudna dunia ngaletikan cek nutup payu cek teu payu Sia sekarang lalu teuing. aing sekarang Kalau hiji mah emang di pakai neangan tipe nu kumaha deh urang mah neangan anu daek bae cuman nu gelis di rumah mantap aing mah sakit ngumpul nu gelis mah hese. dan nu geulis mah cek urang mah bogoh kumaha cek urang Bogor seping teu nah eta katinggalina geulis tuh cantik itu relatif selera relatif itu kan relatif orang kan selerana eta ada luhur udah luhur urang mah anu mantap bisa sakit ngumpul ulah minum oh saya punya tujuan mana terdaek Itu mana berarti kajuan bae mah. eta ulah kembali deui kana hitungan balik di kan hitungan Pak. Kajuan bae. ketika orang mus merasa srek duana kan orang jeung calon orang mus ulah mikir ke lain yang bener nama maju baik maju bae tinggal tinggal ngalah hati kolot. tinggal mikirkeun masa depan berarti takdir mah nunturkeun lain dihareupeun deh maksudnya takdir tadi tukang neta takdir mah saenggeus urang ulah cenah isukan eki kan eta dimaksudkan reupeun nah bahkan orang budaya rencana gitu ya maksudnya misalkan orang geus klop dua nana tinggal ngobrol jeung polot misalkan dua nana geus setujuannya tinggal maju tapi ketika ayeuna aya terhalang mungkin ulah kadinya waktunya gitu nah ulah teuing digubris maksudnya kumaha urangna cuma urang anggar kunci nama aya di diri sendiri banget kan Lo ngubah kayak gitu ah. da obat diri mah aya dina diri sorangan kunci diri sendiri aya di diri sendiri di dia kan iya kan cuman mampu teu urang neangan di diri urang kunci eta pakai seleungit kuncinya kumaha kuncinya seleungit moalnya kita can dipake oh can pernah dipake Cuman kan gua tumpukna. Kunci nama aja tumpukna saya. bedog gue sarangkaan Bahkan gimana? Oh eta anu keur indung-indung leungit parigi oh nya palit. Eta kan nanyakeun saja mah bisa gitu. Jeung polot. Eta hukumna musrik apa nih? Bertanya gitu. namun sebatas bertanya adalah dengan Kenanan bertanya bertanya itu boleh itu tadi dia didengekeun bari kan ulah ngomong percaya teuing udah 100% jadi bertanya tapi kan kebanyakan percaya naman percaya waktu si itu di natakal nah mahoni lain di itu Cirangkong Cirangkong cenah kan kok itu kabeh zaman kan wis Ulah mungkin Cirangkong, bahwa zaman itu bener. diasupkeun ka kena eta gitu kumaha asupna nah itu sedangkan zaman eta masih hirup macam jadi eruh roh terus sama bahaya roh bae nah itu PR di orang kan kepercayaan model gitu kan sebenarnya ulah terlalu boleh bertanya tapi boleh jadi tata genan gitu boleh anggar percaya tinggi anggar maksud logika logika kan ya baik itu nanya percaya nak Gusti Allah jalan terakhir berarti jamaah Islam ge make ilmu jamaah ateis wah anggar maksud logika ateis
kan kebanyakan pakai logika. dan jatuh eta eueuh karena itu dan kena YouTube orang kalau orang udah Islam dan percaya bahwa itu alam ayat walaupun tidak terlihat percaya orang ayeuna kan dalil ayat terus di alam kan ayana alam semesta sok ayeuna saha anu nyiptakeun alam dunia saha dekat tinggal iwa sok saha anu nyiptakeun alam dunia orang juga tanah YouTube gitu sok dina YouTube kumaha pernah teu teh menemukan jawaban siapa yang menciptakan alam dunia pokoknya orang yang pernah di YouTube gitu eta si eta teh disebut orang gila bahwa Tuhan eta aya terus eta ceritana Islam jeung eta Islam coba eta nu Islam eta disebutna orang gila gara-gara kitu kapan menyatakan gara-gara nanyakeun saha nu nyiptakeun alam dunia ada cerita mah percaya bahwa Tuhan eta teu aya anu eta anu ateis anu disebut orang gila kudu si ateis iya da eta kan disebut terus di suatu ketika lain ditanyakeun deui anu nyiptakeun dunia saha nah itu ajam ateis eta selisih Islam eta dibalikannya dibalikeun di kitu eta berpikir kakak percaya bahwa Tuhan eta aya Berarti orang kudu percaya na Allah karena ciptaan. itu sebuah logika sebuah dalil sebuah argumen alasan ketika ayeuna bertanya model gitu sama misalkan ayeuna zamanna tadina can aya dasar keimanan gitu. Dan untuk saya dasar keimanan eta pasti percaya di antara Berarti nomor hijina orang kudu percaya atau kumaha? Kudu percaya bahwa Allah aya gitu. Kudu kumaha percayana kana naonna? karena dada melanana Karena hijieunana, ciptaanna. Allah mah kan geus nyaho segala dewa. Kuasana nangge geus nyaho ya. Kunaon orang kudu menta gitu. Malah geus nyaho pikiran jalma teh kumaha gitu. bahwa orang hayang kieu gitu Hayang si itu, hayang si anu, hayang anu gitu. Kumaha orang kudu menta kunaon gitu. ya itu dibere gitu dibere Langsung langsung dibere gitu. Terus si orang mencelik cakolat, minta duit langsung cung gitu. Urang teh boga duit kelana mulut tuh hayang udutnya dibere gitu. Ngerti. Kunaon Allah siga kitu. sing ingat karena bahasa hidup adalah perjuangan hidup adalah perjuangan segala kudu berjuang lah kudu aya pengorbanan terus ayeuna kieu padahal Allah kita ibadah padahal Allah terbutuhin karena ibadah orang ayeuna urang sholat dan lain jangan Allah pahalana gitu ya orang jangan kembali di ka urang jangan bekal orang esukan gitu kan orang teh dititah dititah ibadah pamanaon ya, supaya mencetak ayeuna saha zaman pangtata pangtakwana gitu keur nyeleksi sebenarnya mah gitu nyeleksi urang nyeleksi orang mampu apa itu gitu ayeuna misalkan maaf ya misalkan anu tara ibadah bagi Allah terugi moal mah rugi gitu moal ayeuna bisa ngurangan karena kekuasaan Allah pedah aya seseorang orang kafir teu ibadah gitu moal ngurangan ieu jadi kembali dari diri orang sagalana jang urang kunci nama di urang balik deh karya urang hirup jodoh era kehidupan era akhirat era dunia nyata anggar kuncinya di diri sendiri tergantung urang ada jodoh era surga era neraka aya di diri sendiri di baik mana milih tapi ada kunci nolain di diri sendiri semua orang bawa kasih anu kayak nangis orang masih mati malu sih ini sih tidak yakin lah kumaha eta kunci nah eta sumpah orang bawa kasih itulah gitu kasih
anu tapi si anu teu bogoheun anu teu bogoheun di mana letak kuncinya di mana eta gitu Terangan ku sorangan. tentang berat disebut jodoh sih kumaha deh. jodoh adalah Udah disebut jodoh. Kumaha disebut jodoh sih nah gitu kan Jodoh mah anu nanya ngajelaskeun anu. apa orang nulis jeung pamajikan eta jodoh gitu nya. nah heuh tah urang makan kita baik di pertanyaan ke sono ieu Pasti kena cerai. lain tah maksudnya gitu kan cenah jodoh eta supaya orang masih bebenean gagal udah terus kawin jangan ada jodoh mah kayak kata dia terus serangan terus orang kawin Kan mana? Kan kawin kan seakan lain eta jodoh orang tak lain belum tentu Anu dikawin kalau dikawin jodoh orang tak lain kawin eta jodoh orang tak lain sumpah kalau eta jawabannya jodoh lin karena cerai. terus cerai Nah, eta ku aing disambungkeun pertanyaan eta. Tapi teh sia kamelaan. Tadi ku aing di rinci. Geuning sia motong sih. Cara dijawab pertanyaan aing ge. gitu Lah emang geus kabaca itu tadi ge. beda Jadi kan kan kami ge pasti karena eta. cerai Nah, eta kami ge masih kena neangan nu konkretna geuningan. Model eta can patimu non jawaban anu tepat teman. tepat dia masuk akal Tiba lagi di itu. Berarti eta nu kawin ge belum tentu jodoh. Orang ya sebenarnya mah jodoh mah kematian jodoh mah sebenarnya kematian cek kurang eta maksudnya kumaha aja jodoh kematian. Maksudnya kan jodoh kematian mah ada kematian tak kekal bukan jodoh guys kematian kan jodoh mah bisa jadi bertemu di akhirat tuh. Bisa jadi dunia akhirat tuh. Bisa yang gitu Lin. Aya, Ustaz. aya bisa. Ketika dua nana masuk surga, kayak bisa bertemu dulu. bisa bertemu deui ya Bisa bertemu Ya, dulu. model orang aja nah. Misalkan orang opatan masuk surga. Tah, eta kitu Lin, bisa bertemu deui Lin. Kan di cenah di surga jeung bidadari Lin. Urang dipertemukeun jeung bidadari. Eta pamajikan urang mengurus urang selama di dunia ka meuni gitu. Mun teu dipertemukeun. Ya, bisa jadi minta di surga, Ya, berarti di nana. Amun dina surga geuning teu dipertemukeun gitu. Malah jeung bisa, bidadari. Bisa bertemu. terus deui motong deui cenah sebelum di akhirat eta urang teu ingat kasasaha bahwa ieu anak urang ieu urang pernah ngadangi eta bayang Eta siapa mah di padang sarlin Sama-sama kali. kosong ka surga. sampai surga Kata Di- terminal lah terminal Hari pengadilan. hari pengadilan di alambar jahlin eta mah. Nah, Siratul Mustaqim sebelum sebelum jembatan Siratul Mustaqim itu kan pada Mas Harlin kan oh urang ada benar kan masih ada waktu SDS ya kayak Pancaknya yang disebutin guys. oh ya oh ya oh ya cek ya. jadi terampung kan saya dah pertanyaan jawaban teh terampung ieu bisa lagi sendiri mengangkat datin di hatin di deui wae mau pertanyaan ini deh Da urang mesti ya gayana. iya jodoh balik di jodoh deui Jodoh mah ulungnya kok. Pasti Allah ya. Tapi eta ngaran jodoh teh pasti ieu tuh bener. jodoh dia mah kematian Nah, sendiri ya. apa jodoh eta pernikahan ah Makanya kan bisa aya perceraian. ya belum tentu sih Masih sampai kalau kayak ada kematian keneh gitu. Itu selalu bareng gitu. Kan nu ngaran jodoh mah bareng bae Lin. Apa kumaha? uyang fugur jawabannya ya terus tegaro Nu ngaran jodoh mah selalu bareng Lin. kalau nyambungkeun karena sakiran mawadah warahmah sana warahmatullahi wabarakatuh rasanya nyambung kan itu salah mah Apa? tina jodoh apa kieu model kieu jodoh Jodoh lah. itu
jodoh itu yang mendatangkan sakinah. Asana pernah ngadengi ketika guru nerangkeun ketika ngaji baheula nggak bahasa eta da nu kitu nu eta nu aya perceraian gitu ieu jeung anu perceraian pernah baheula cuman teuing urangna keur nundutan meureun ngaji na teuing kumaha sepintas tuh kan asana anu mendatangkan sakinah ketenangan kan dengan aya bahasa samawa warohmah sakinah mawadah warohmah samawa disebutkan sebenarnya lain sakinah heula urutan anu tepat nama mawadah warohmah akar sakinah timbul sakinah Itu diartikan eta angna. sakinah itu ketenangan dari rohmah itu kasih sayang dari mawadah itu sebelum ayana kasih sayang itu jadi urutannya mawadah warohmah nembe sakinah baru sakinah Berarti aya ketenangan, aya kasih sayang kenyamanan, nah ya sebelum ayana kasih sayang urutannya gitu mawadah berarti eta pernikahan jodoh kan pernikahan eta kayak ketepatan, nah ketepatan dan kenyamanan. iya Berarti eta termasuk jodoh. tapi Gitu. tapi Namun kieu diasup karena sakinah mawadah warohmah mah. tapi kieu kan ketika orang boga pemajikan belum tentu itu mendatangkan sakinah. Nah, jadinya berarti kan bisa dikategorikan lain jodoh anu tepat jeung bisa masuk akal eta Itu sakinah berarti. ada sakinah. itu bahagia intinya mah teh jodohnya Dan itu bahagia mah pasti ujungna naon? perceraian dah sewa lamun ngagaskeun kitu mau cenah ngagaskeun gembok mah ini jodohna pasti timu kita itu aya masuk Berarti eta jodoh nah jodoh perkawinan. pernikahan nah belum tentu sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh kejuman Menikah lebih dari satu istri tidak Batas umat Nabi Muhammad 4 tepat. batas maksimal itu 4 diperbolehkan. Asal menerima istri pertama. Asal adil, kuncinya adil. Adil terus nerima pasangan orang. Mau nanya kita apa? jadi Nabi Muhammad itu salah apa lin Salapan yang menyebutkan 11, tapi itu untuk sekaligus. oh sekaligus Pertama Siti Khadijah meninggalkan nikah di tina lain jeung deui Nabi mah atas perintah Allah lain menurut hawa nafsu. Ya karena pernah jeung saluhureun Nabi Siti Muhammad. Khadijah kan dahulu umur Nabi 25 tahun Nikah jeung 40 ya. Khadijah 40 itu bari janda ditinggal nikah. Itu awalnya kan Nabi Muhammad itu untuk orang karyawan itu dia kan pedagang saudagar kaya bos untuk orang tukang ngadagang dan barang dagangan jadi Khadijah dagang ke negeri Syam Suriah Syria tertarik ku kejujurannya itu Khadijah kan beresepkan tinggal melamar dia Kembali ke makam. Iya itu kan. oke Kira-kira lamun jasad geus seberapa tahun itu masih hari baik eta apa amalan hade apa kena tadi masuk air ngejasa cina dikali deui masih utuh itu diantara jasad yang utuh bisa ku ayeuna seorang habib jamaah kata Al-Quran itu bisa jasad yang jadi makan belatung ya mungkin
tapi kebanyakan sih no amal soleh aslinya no amal bedan mah eta naung gua nanti ruhna kadang henteu tenang gitu. Jadi buruk baik biasanya yang bedan amal Ari arwah gentayangan sih aya tahu. arwah gentayangan Sebelum kuntilanak karena cenah sebelum waktunya masuk Jelmaan. mati gitu. jelmaan orang hamil mati. Cena, Cina itu ya. eta bener kan gitu. anu ku abdi apal sepengetahuan abdi namanya kuntilanak misalnya itu ialah jin ungsibian Jelmaan kene berarti itu jin lain sosok menyerupai. si jamaah eta lain. Cenah nu gentayangan gitu mah itu katarima apa nu tenang. Semula jam menuju diri karena besok gentayangan cenah gitu. Besok gentayangan kan teu gitu. Di mau tabrakan ya. sebenarnya eta ya kan di diri orang kayak jin Jadi ulang orang masing-masing itu setiap manusia itu punya jin korin korin. namanya jin korin. Nah, ketika misalkan tabrakan supaya bila nembongan di pinggir jalan seperti jalan Maenta itu bisa jadi jin korin. Si izin anu aya dina diri urang. Jadi tidak diri orang aya lagi aya genep apa aya sabaraha aya zaman anyar papanggih jeung orang aya sabulan satu kali yang mah anu pernah ayeuna ngahadirkeun diri manehanana tapi barang modern kieu eta teh gambaran diri urang Kabeh eta jin anu jahatna, anu bageurna, tina segi perilaku manusia perilaku hewan aja bisa ditembongkeun tina awak apa keneh. tina diri urang teh Oh berarti lain hiji izin ieu di urang ieu. Dina diri urang. aya Oh pan aya izin hade, aya izin goreng gitu mah. Mencatat diri urang we lah. Gambaran diri urang kumaha gitu. gambaran diri urang sesungguhnya. Eta mah nyaritakeun sukan meureun mah. Kadang kan ieu anu genep eta teh ieu mah bahasa ceuk anu jalma anu anyar papanggih kami nya aya sebulan itu kan ruh orang teh ketika orang beristirahat ruh orang kan henteu dina diri orang ieu itu teh dipanggil di obrolan di malaikat isuk ulah kieu tadi kelakuan ti urang teh salah ulah kitu isuk ulah dilakukeun tapi ngomongna kana ruh urang. Nah ruh urang mah geus nyamuan lelembutan urang teh geus nyamuan. Nah cuma ketika masuk deui kana ieu bercampur bergelut dengan nafsu urang kahayang urang emosionalna urang jadi seakan-akan obrolan anu geus diobrolan hade teh ruh urang itu kan kalah Pun goreng. nafsu kahayang urang nafsu urang Itu lah. lu dong nah ada aja korin tukangan Korin kelangkang. Berarti eta anu gentayangan gitu aya nu asli aya nu jelmaan jin gitu aya. Berarti anu asli nama rohani mah di marja Itu ayam gentayangan ini gara seorang mereka nggak jin jin yang menyerupai. semula ieu kan sa mamah di jam masa di haji kon digeser tuh. Pan eta nanti dia di sisi jalan itu kadang wasip dangdang kan udah urang ge aya kan cenah. Cenah ieu ieu. Sebenarnya eta jin ahli eta nama ruh nama di marja belum kenal Jadi sebenarnya tidak baiknya menuduh gitu, menurut
tiris tiris. Terus amun jama datang ke pasarean eta hukumna kumaha? Arek naon heula? Tujuanna menta gitu. Ulah. Ulah. atau dia menyembah berarti Musrik. sering Mendoakan. menyembah Allah Kan masih berakhir datang ke Terus itu pasarean. mah pertanyaannya ke aing jawabna. gampang bisa. gitu, mau gampang boleh kali soal kayak heula Tapi udah kebanyakan menta Itu. masih ngejaroh-jaroh kiai-kiai ge gitu. Kebanyakan gitu. kayak Yang gitu itu nuduh-nuduh mah gitu. Tapi udah kebanyakan. Kieu maksudna kieu. Ketika aya waktu ijabah doa, aya tempat ijabah doa, aya saatul ijabah, aya makanul ibadah. Makanul ijabah. Aya waktu ijabah doa. Contoh sepertiga malam. Jam 2. Tilu gitu. Jam 3. Orang ngadoa insya Allah diijabah. Aya tempat ijabah model di Makkah. Di Makkah orang ngadoa insya Allah diijabah. Daet ijabah baik. Eta Mekah sih makam kalian ya? Kira hiji-hiji lewat. Tah, ayeuna deui musik ninggalkeun anu jaroh. Tah, nu jaroh itu rentan akan kemusyrikan. Rentanna kumaha bagi orang yang belum kuat imannya itu rentan. Ya bisa jadi modelkeun kitu. Lain di ka pasarean nu aya di urang modelkeun ka makam wali. Wali. Itu kade menta ulah salah ngadoa Berarti nama kajeun. ajeun Tadi tapi di tempat nu tepat. tepat dia model wali tempat para wali songo misalkan atau nu deket kasih Abdul Muji pemijahan. Nah, itu kade ulah rek menta kasih Abdul Muji misalkan ya Syekh Abdul Muji dagangan orang hayang laris itu nggak boleh bahasa itu mah ulah begitu misalkan ya Allah ku tempat anu suci tempat makomna para wali orang minta hayang dibabarikeun dagang itu ieu jadi utamana mah ka Gusti Allah cuman di tempat itu tempat yang suci Berarti syariat nungkul ke dia mah. enggak gitu ternawan cuman nu ulamanya ulah minta kan Gusti ninggal meskipun yang meninggal itu para wali ataupun para nabi. Berarti tetap masih di tempat nu kumaha ge mantara mah ka Gusti Allah. Iya Ulah ka jaman eta betul. nu diharapkan ku urang. Nah, terus yang tadi di Mekah Di Mekah sih makam lain. Eta di jero eta nu. Ka'bah Heeh. jero Ka'bah malah lain makam. Ka'bah itu ngaji Nabi Ibrahim di Nabi Ismail. Arsitektur pertama di dunia itu Nabi Ibrahim. Lamun Thailand, lamun penjahit itu Nabi Idris. Nabi Idris itu yang pertama. Naon eta jerona? Sampai ku urang salat teh kudu ngarep ka Ka'bah gitu. Itu simbol itu secara itu Ka'bah itu tengah-tengah dunia. Tengah-tengah dunia. Berarti Pusarana alam dunia itu Ka'bah. untuk kabeh jalma salat yang ngarep ka kiblat. maksudnya ngulon Ngulon ka barat. Untuk aku lah gitu. Jadi kabeh kan ngaler gitu. Betul. Tergantung Penting mah lokasi. dia. Tergantung lokasi orang di mana. Orang kan ayeuna wetaneun Ka'bah. Beh dieu. Berarti kan kudu kulon. Berarti kan kulon. Namun orang-orang Eropa belah itu berarti tergantung. Kenyataan gitu. Yang penting mah Penting niat mah dia. Da ayeuna mun salat ayeuna di ditunya di Mekah. Misalkan di tempat Ka'bah itu kan Ka'bah itu tengah-tengah masjid. Itu kan kuriling muter gitu. Ada ya tinggal di dina YouTube. Kan dia Berarti eta mah simbol mukul ya. simbol Islam. Jero Ayat jero Quran di masih dia. nah. ini pernah na YouTube Sebentar tinggal di YouTube. Apalagi ada jam pernah. tapi ada rasanya
Makam perasaan mah. Jalan deh, pernah dibuka hanya tak pernah. Nah emang setahun sekali diganti kiswah ini tutup Ka'bah. Itu hidung kan. Nah anu hidden anu di sulam ku mas apa namanya pembacaan kaligrafi naga dengan kan Ya, saya aing di kawas waktu nyeleneh na YouTube nih. Kalau diusapan kan. Tapi ada. dan diciuman Kalau diciuman diusapan kum ya sini gini. itu Batu hajar aswad batu itu hajar aswad itu batu di surga Kalau di surga eta. Oh itu batu ya. batu di surga Cuma model batu ali lagi itu kalerang. batu gede bisa dari rumahnya bisa dari itu batu di surga awalnya tinggi deh awalnya Karena kebanyakan dosa. baca anak dosa nyoman eta hajarannya lebih gitu nah itu pengelang Kan ada yang apa ya. Kalau dari lewat video kita Jerokannya aing ilmuna. di YouTube maksudnya. beda kan aja tuh kan ada naon sama Proxy. Kok Telepon sih? proxy. XNXX Bangun tadi itu kalau Mekah apa kelakuan orang Nah, bener. terjadi di situ. Kelakuan orang dari dibalas Katulah kalau mereka mau katulah. bahasa orang mah katulah. bisa jadi ya jadi model Soalnya pernah yang geger. Nah, emang banyak gitu cuman abi kan can pernah ke itu jadi can bisa ngabuktikan lain can bisa ngejelasin Membuktikan can wah. bisa ngabuktikan anu real di alaman ku abi cuman mendengar tino lain batur terus gitu emangnya Alaman deh. alaman ku batur model kan aya jalma di lemburna di dayeuhna sok barang bere cai model di tetangga pasar mungkin gitu itu mah tim barang tipe tinggal teh cai teh di luar jam minum santai eta di mukana lo bener Anu hade gitu lah. kadang aya nanti roti maloba kan itu maloba sudah punya di bus teh di alung-alungkeun ke pinggir gitu atau di sisi jalan disediakan roti eta mau jam marunggah juga sakitu lobana aya teh kabagian Gitu loh. sakitu lobana aya teh kabagian Berpikir ya kamu lo. jigana Si Jana, wah. jigana gitu Sok aya cenah teh nu ekulu ge Mandi suatu Nah. saat ya. kadang gitu Mandi saat. Mardip sebenarnya begitu Pak. Mardip yo korek jigana Ya gitu dibahas. Itu lain sok mijat dibayar. Cara bayar. Gitu lah. Di itu suruh mijat. nah Yang geger. Oh, Geger kan mau itu lain cuma anu ya. orang yang ngadengen aya sama Gitu. Mijat cara saya bayar. mijat Disuruh mijat. disuruhan bae cenah Disuruh mijat sampai kudu. ka mentah-mentah hampuran nelpon ka dieu cek anu di dinas sok menceritakan aku di hampuran ieu cenah Oh, semua campur kali ya. oh telepon cenah maksudnya kumaha Oh, sudah kan pernah buat salah lah Iya. meureun. di urang kan kayak jama tukang mijat henteu sama jalma mau ngahaji kan itu cuman jalma eta teh sok nyuruh misalkan urang mau ngahaji Iya. orang Orang kan mijat ke batur gitu ya Heeh. nyuruh dipencean tapi tara dibayar itu ieu padu nyuruh bae ngumpul terus di ditu teh suruh mijat Telepon. Sampai telepon ya. sampai nelpon tadi minta hampura orang disuruh bae mijat cenah ieu hampura bisi baheula keur di lembur disuruh bae dewek terido cenah real ya tamu kejadian aslinya udah tadi ceritakan ya itu kurang ada ya. Buka haji. Siang mau balik deh mas siang. Oh. Hayang aing sih tersembayang tadi tuh. bisa bisa arek umroh Ya, umroh jeung haji sih beda kan. Beda beda lamun beda kieu lamun haji mah itu rukun Islam wajib Nah, kadiajakan nama. Lanjut nama. dia kan nama umroh mah sunah ya umroh mah sunat kapan saja boleh bisa dilakukan nah mun haji kan di bulan Dzulhijjah kumpul bulan haji kumpul kewajibannya seumur hidup sekali kewajibannya kenapa arek
kan itu bagi orang-orang mampu. syaratnya bagi orang-orang mampu baik-baik aja kan duit kan ya. dalam menjadi orang itu mah bisa pakai duit Ada orang jauh pak. orang mah jauh yang transport terus kunaon cek sama kalau orang edit kudu dengan PHD apa itu wajib kan itu Sama sarua jeung ilmu pelet. Kurang pelet. Sarua jeung weton nu hari itu. Percaya dek aja. Itu mah percaya aja dek aja. gitu mah teu wajib itu ya model aya nu nyarang ulah ngomong kata poe Sabtu Nak tuh genep. itu kan budaya Anggar diri kan. Diri sendiri. Diri sendiri kunci nama sih waktu gua kunci sorangannya enggak biasa. Yang jodoh gitu kunci mah. Nah, kalau kunci kali itu. tidak hebat judulnya Oh, tuh tak dirang gitu. Istilah ada itu. Model jodoh model manusia yang diciptakan berpasang-pasangan Pak. Eta model si Purwati dak gitu berkawin-kawin kumaha eta cenah kok berpasang-pasangan naon bae cenah berpasang-pasangan model eta nu kari itu yang kayak perpasangan di itu akhirat kawin-kawin Jangan kawin jodoh. Izin kematian jodoh namanya. Maaf, lain saya maksudnya. Ngeri deh. pan cenah nu kitu mah pasangan ieu model ari nu kitu mah Pesan jodoh. pan lalaki mah jeung bikang pasangan pasangan itu yang dimana jodoh kemarin. eta Emang hari itu kan main gitu termasuknya karena naeun gitu waktu berpasang-pasangan juga orang mau mengikuti Purwati Oh, tidak kena itu di dekat musuh dulu pernah sih. Jodoh dulu. kita mau kenyataan emang atas nama keluarga Bapak Kastoyo iya mah aya model gitu anggar orang menikmati nama pernah menikmati dibahas surganya dunia dibahas juga sensor sensor Iya, Mas. tit nggak sih hidungnya edit aja ulah tapi adil lah masih Kalau mah ada. tapi kunaeun gitu tuh berpasangan gitu yang kayak di akhirat karena tak walau cenang dipastikan ke surga berpasang-pasangan di dunia zaman nu dibully mah kagak ke surga Iya, ya gitu. pernah eta aya deui tempat selain daripada surga jeung neraka Ada itu namanya Ashabul Aikah asabul ayana di akhirat kan ya. akhirat keneh cuman jadi antara surga jeung neraka tengah-tengah itu bagi orang-orang yang di dunia Model Jawa burung. keterbelakangan mental Kemarin itu. Ada tengah-tengah surga di neraka. kita nanti kasih disiksa tante begitu nah disiksa jeung henteu nah itu kan di tengah-tengah sih lamun misalkan ayeuna ti lahir geus kitu kan teu kataklif ku hukum dina artian lain jalma mukalaf ari jalma mukalaf kan jalma geus balig bari boga akal anu sampurna nah ketika ayeuna Oh, gitu. kurang akal sesempurna jalma orang gila itu kan untuk kataklif ku hukum teu wajib ibadah nah tempatnya di mana itu menurut sebagian keterangan ayat tempat Ashabul Aikah antara surga dan neraka Sumpahnya itu kan jamak keur ngorak nama waras kieu waras teh. Nah, kan geus terhadap kolotna gelo gitu. tetap sebelum ayana keur waktu warasna dipenta tanggung jawaban Ngomong cenah. misalnya tilu gelona ti 30 tahun Heeh. di umur 30 tahun tapi kepae tak itu balegna Itu kalau kata mulainya tahun sabaraha tahun misalkan balik jelema eta 15 tahun nah itu kan berarti kan 15 tahun di 15 ka 30 kan 15 tahun nah itu diperintah pertanggungjawaban di akhirat di daerah sana itu diminti balik
Ada can kajawab anu pasang-pasangan. Iya, ada di Fredrik. Aing mah bisi kitu pirage. Bisi nuturkeun jejak si Purwati aing mah. Kan urang sekolot ieu mah. sensor Kan urang termasuk can ning pasangan. Penting eta kudu jawab kumaha eta. Can ning pasangan. anu canding pasangan berdoa ikhtiar berjuang ikhtiar Salat lah gitu mah. Berarti itu sama si Purwati tuh berdoa ieu meureun wa. Tuh berjuang. akhirnya jadi pertanyaan dia akalnya sempurna gitu. Kembali ke dia Abe. Nana mah meureun wa. Meureun nana itu mah kana rada kurang meureun. punten ini wakal sehat kudu mikir Dan nana mah jenuk eta mah nu kitu. Lain eta bae ieu. punten baik kada bangun camai ya masih Waktu na aing kaki. itu kayak lama Mati asupna kan kurang lah eta mah anu teu berpasangan mah. Mungkin normal mah anggar berpasangan. Walaupun itu kapan terjadinya. saya no apa karena iya yang mau di sekolah itu baru bisa pulih alhamdulillah. Mana eta mah tenang bae Mai. Masih sekiranya orang masih waras mah. Udah pasti ieu. ulah kalah burung karena diece Oh, ulah gitu ya sampai sampai mah iya, Lin. Kita mah percaya ke awak seseorang dengan cara maki-maki next penting ya. Berangkaian nih Bisa. Bisa seperti aing suka gawe. ya jam balas peng lagi lebih ke atas Masih jenuk pertanyaan. Bisa. kopi di ujung yang aman masih Udah ya. begitu ya. Aku harus ngeblank sama otakna. Biasa. Gue sudah yang terang Inggris biasa ngejawab nanti. deketin meniup dulu Oke guys, untuk video kali ini sampai di sini. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.